Pun, pun, pun. Oi, nah suara si Sacung, oi. Adi asup song. Pun, kena kalinya. Kenaon sing pun? Ah, biasa beberes, oi. Nah, kemana sih neng? Balap buat barudak. Neng teuing kemana sih neng? Tah gitu, Sling. Datang teh berang keneh. Walah, gini kan. Karek jam 7 ya kan. Eta karena namu. Tapi enggak sih, enggak ada dahar mah. Depan eta sanggup denu cempeh. Kuing dibawa, ditinyuh di imah. Tapi ngeunah sing. Lo puguh tengenah sarian. Nya lumayan sing seubeul. Alhamdulillah. Syukur sing Cep. Lain Sling, penting nyaritakeun si Cika itu masalah naon Wah, pokoknya panjang mah pun lah. Tidak baik mah simple. Intina we. Jadi pun intina mah si Cika jeung si Neng teh parasea. Teh jauh disangkaan sing. Paingan anak aing ditanya ngan menyon we sing. Nah setruk. Naon sing? Setruk gaji. Panas pugu gawe kebalik. Lain setruk gaji, setruk penyakit ada. Nah hina si lain ke anak aing. Anak aing untuk naon? Terus ecek iling pun menyona kunaon lah. Menyon sing teu pernah ditanya. Gila juga gurame. Si sok tung. Pasihana masalah naon? Sugan Siling nyaho. Eta tepira sing masalah kartu teh ya. Kartu naon Siling? Kartu remi atau kartu gaple? Kartu asmane pun. Ngesidi kuing teh dibejakeun ka si Cikai teh yen maneh teh juragan tanah. Da reka panggih ku si Cikai keur buburuh di si guru. Ah masalah eta. Pan sidik aing teh keceplosan sing. Justru eta teh dijieun senjata ku si Cikai ini teh. Ngan untungna teh ya pun dibelaan ku si Neng. Wah, hebat cing ciriningna anak aing nyaah ka aing. Justru eta pun. Assalamualaikum, Mang Apud. Alah cung, suara kado sing. Waalaikumsalam. Mangga kalebat. Aduh, Apud. Pake apa kadus? Damang. Alhamdulillah. Nuju ngarariung geuningannya. Mohon. Aduh, kumaha ya? Asal reuwas ieu teh. Boyak kieu ka dongkapan Pak Kadus. Mohon ieu teh. Punten we yo wengi-wengi. Tas nyang cai bete Pak Kadus. Allah, nya geuningan baterena nya disimpen saat dinya. wae cai aduh. Mohon. Ampun. Aduh, Mang Apud ya puntennya wengi-wengi ya. Mohon ke wios nah. Abi teh tos cara rape ieu saudara. Nah, meuli di mana? Biasa teh we geuningan tos ka ditu ka dieu abdi teh. Mohon. Tadi dinten ayeuna teh wengi ayeuna teh caritana teh abdi teh. Beneran tempat ngopi ka warung dan nutup geuningan. Di dieu we ngopina. Di dia kan wae lah. Tapi kararasan itu asisten teh aya Kemana? duka nyeri gigi duka hapurna jadi deui eta teh. Tapi atos dicanak berobat mah. Ka ditu. Kayak itu ka mana Pak Kadus? Tak ka Cisarua geuningan. Ngaden teu gelo mah tuh. Nah tuh naon geuningan? Ilah. Hapur jigan mah. Ngakak. Gatang heukeun bae. Urang canak ka dokter anjing nya. Ayo siap lah. Tapi kayak heula asa teruriga. Beda aya naon itu nya. Jadi kieu Mang Apud dia. Kumaha? Abdi teh wengi-wengi ka dieu teh. Mohon. Kajian tadinya mah hoyong ngopi teh abdi teh di warung, hoyong niis we. Kopi mah gampil ku abdi dipanggilkeun. Anu kaduana ieu teh abdi teh hoyong nyarita ka Mang Apud teh ieu teh. Kayak nyarita naon itu asa reuwas kieu. Jadi caritana mah kieu ye Mang Apud. Abdi teh ngaidolakeun pisan eta teh ka sosok eta teh. Wah, pokona mah timimiti awal anjeunna ngadeg duwi ka kiwari teh ku abdi teh diidolakeun pisan. Ku abdi mah disebutna teh sosok bapak aing. Gitu tah. Heeh. Ya, Bapak Siling. Lain Bapak Siling eta kade ye. Lain. Engke oge mahalna bakal mimpin urang di urang di Jawa Barat teh. Caritana mah kieu Mang Apud. Abdi teh geus 2 poe ye. Rada rame cerita teh ya. Kira-kira ya dengekeun nya cung ya dengekeun nya. Sing regepkeun cung. Jadi abdi teh geus 2 poe ieu teh ya. Aya di Nuraraga nyaeta ulang tahun desa nasional ieu caritana teh. Anu dinten kamari abdi teh ka Cisaat ka ditu ka Subang. Cisaat Subang? Heeh. Sosok bapak aing teh aya Mang Apud. Duh, dekah. Bapak aing teh apal teu saha namina? Saha cing?
Bapak Dedi Mulyadi Gubernur Jawa Barat terpilih. Eta teh ngepen teh kadinya. Idola dewe. Sami. Iya, carita nama kieu yo. Pas abdi datang ka ditu pageye-geye jeung batur teh wah loba. Datang yeuh sosok bapak aing teh dihareup. Ari pas begitu orang teh aduh hayang ngadeukeutan ningali jelema sakitu ribuanana loba. Dasar Nusantara eta raya Pinuh habrenya. pinuh. Abdi teh hayang tepang gitu ke payun teh. Tapi teu tiasa di video ku abdi teh. Benang. Nya beunang nama beunang mangapun. Jadi HP abdi sakitu alitna ku abdi teh di zoom nepi ka segede triplek. Gitu. Kok ada bakat gua hayang panggih jangan-jangan ngan hanya kali yo di Cisaat bangan ukur katingali punukna hungkul. Atuh nahlin sampeurkeun pakadus kumaha eta. Justru eta abdi teh isin. Heuda isin. Seret. Saha? Eta nu ngabarisan nu ngahalangana. Kade eta teh dunungan hungkul para kubu. Isin abdi teh. Ah matakna entos we dipangker we gitu katanya. Tah caritana dinten tadi abdi teh aya acara deui di Nah, di mana tah? Di Ciberem, Cimalaka. Sumedang. Oh, di Sumedang tadi teh. Aya euy. Sosok Pak Dedi Mulyadi teh aya deui di Sumedang teh. Jeung reng-rengan teh. Jeung reng-rengana. Pak Haji Mumu ge aya. Eta teh Ngepen pisan. pisan. Pas gitu teh diparangkeun ku abdi teh di video deui yeuh da di tukang deuh da karep mah kepala desa hungkul isin abdi teh. Di video deui ti pangker yo ti kajauhan ngan eta mah alhamdulillah pameunteuna katawis ku abdi teh. Henteu aya panggih kieu namanya. Henteu teu bisa abdi teh. Do wah sakitu jelema patrayakna terus kagigir abdi teh di video ti gigir yo. Aduh pameunteuna teh subhanallah abdi mah meuni hayang teu pira abdi teh hoyong salim ka anjeunna. Gitu urang teh kan tali silaturahmi teh kada dipanyangkeun Rek apa kedus tapi kaimpikeun hayang panggil jeung Pak Haji Dedi. Kaimpikeun Leuh aing. komo abdi ge ieu geus diwayagah peuting Teka, aya. geus asa dina kongkolak panon sing. Heueuh. Jadi abdi ge geus ngadiwayagahkeun yeuh dina wengi ayeuna oge da mau burung kaimpi-impi ku abdi mah. Aya bahan. Nyaan aduh nya kasep, nya jangkung. Nya gagah dinya. Nya gagah. Pang-pang nama naon sok ku berehanana nyaah kanu leutik. Eta gubernur nya. Gubernur urang matakna engke mah dukungnya segala programna kudu didukung. Geus gampang. Tak kade omat mi HP. Ngiluan tuh daek ngobrol. Cicing lain ngomong paham, ya mau urusan kolot, ya bagus Nya. Oh, enggak, selim mah, pengiluan, aku campur. Aduh, mangapunnya. Punten geuningan ieu hilaf deui aduh pun bojo meureun ngantosan abdi teh. Apaan cantik pangadamkeun kopi eta biasa. kumaha nya. Engke we wengi enjing dinya. Nah, atuh anu jam sabaraha tuh geuning. Nya ada pun bojo ya teh abdi can we acan Oh, ieu iya nya. mi. Bili Nah, kena acuk ieu nih kan. mohon dia diacuk besi keneh itu abdi teh isi. Acuk besi. Oh, acuk besi. Mohon Anu kieu nya. ikatan perangkat desa. Weh, mana beuteung apud. Oh, tak acan engke urang adamelnya. Mirip ya. Oh, nya seperti apud Tah, dikit. gitu. Nya kieu we nya abdi itu pun bojo ngantosannya. Mohon atuh Permiosnya. Ya, Apun siap. tadi ya mangapunnya. Mohon keun biasa ya mah. Ya, nuhun ya. Ya, Mohon siap. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati Pak Kadus. Yo. Bener tuh euy. Urang nilai si Simot yuk. Heuh ya, bisa kumaha Warung nutup pae sing eueuh nungguan. Ulah si kumaha onam. Yuk, mabatnya si poek euy. Aduh, tiris kuat tuh. Gablok dunungan cara nempo di pesanan obat saya datang liar sekapun. Beb. Bentar euy. Deuh, cu. Keur kieu mah. Na kunaon atuh? Jadi huntu. Nah, si lain aya huntu dina leungeun. Oh, jeung salon pas di piraku nyeri huntu di salon pas di irung. Maneh mau ngerasakeun. Wing kalau ngerasakeun mah.
Lah kurang ngerasakeun kumaha dewek euy. Mantak dewek ka dege aing teh ngarasakeun maneh. Kalau tuh ence masuk aneh-aneh wae. Nyeri huntu nunjukeun tinu leungeun. Ayeuna salon pas eta di irung. Nah gering-gering aing. Nah main riweuhna tuh. Aduh si kehead. Pergeringe ngadat seleng. Jeung utek-utekan dicokor sih teh. Atuh koplok sih teh. Oh gitu geringan pun bola tadi simut mah. Eta si lain ngadat. Meni tepi kasieun. Bos, kamu ikut obat lah, jangan obat mah, Obat naon seleng? Bisa grup. lain, Perkocot. lain, Hayang obat naon seleng atuh? nasi padang. Eta mah obat seubeuh urang kehead. Terus itu mah. Si panggil deui deh. Dah. Ayo pangulikeun lah. Oh, aduh, Di rumah ada Tungguan dia. TV, Kang Lila sih. channel santai saja. Mau nonton apa? Tapi tak